Oke lur, salam gokak ya, balik lagi di channel Porbi Jabar Tim Pelacak Garut lur, bareng saya Panji Lain Syaukurahut. Eih, Panji Lain Syaukurahut lur, murola sunda ya. Sorangan ayah nama eih, ayah batur, batur, ayang morong biturkan me lur, ayah inklusiki ge. Ngap-ngap akok atau gokak lur. Tah, moy. Mudah-mudahan ayah bituran lur. Pokoknya mah cekitu-cekia lah, biturkan. Kayak batur, batur ge lah. Ari hayang maroma. Cukuduri weh lur. Yuk, digaskan ah. Mudah-mudahan weh kahibur ayah udagan lur. Jaran, oi. Kedades ya, kedades. Kejaran, oi. Biasa sok balik deh, oi. Iya. Dah. Jalan lur. Alah, madep kieu normal alah. Halimpu hirur. Iya euy. Alah. Tinggal ngagajeng. Mana euy? Aduh, teka temong lur, teka temong euy, buru mebas, balik lagi lur, kamu tardei, biasa pake dia deh lur. Oh, kabak deh lur, kenapa kamu hidup ikan dia deh? Kawat. Si ucil euy jangan benang lur. Dedes. Wah, muntas. Muntas. Naik, lur. Wuih. Unak mesti kena panting lur. Turkeun euy. Kaluhur. Ekstrim lur. Baik deh, lur, kali ini ya. Hei!
Acil. Kesang lah atlet lur, nyangsang euy. Karena monyet lur. Duh, kena dedes barusan euy. Des gerung lur. Pirang-pirang euy. Lumayan lah kaibur. Durasi uhuy. Dedes garung. Amoy. Anapnya bui euy. Mantap tuh dia ini sih. Cil. Durasi memuaskan lur. Si Ucil. Duh, gagal euy. Si Amoy. Pupuhnya sebatakan lur. Cik, tinggal. Tadi isa gawawak euy. Weh, nanti Cil sih. Ucil. Cil. Tawak Ipuh rur. Mantap gel ur si Ucil. Mayan durasi 4 menit melewi. Dih oi. Lur. Naik deui si anjing. Menjada. Katuturkeun. Naik deui lur. Alah. Ripuh nya marungkan. Mana hek nyaho cing ngaban dipuy-puy anjir hei oh no. Alah. Si Ucil euy karek balik euy. Tah. Cil. Duh, lur. Kehujanan euy cuaca tidak memungkinkan karena udagan ya karena bitur lur tamol tuh rancucut kieu euy Dewi urang nyuhan lah lur tuh inahana pentangkal awi lur nyuhan
Sugan raat eh. Yang anu lah lur bari udud lah. Duh, kadun kebegat ku hujan lur, hampura ah diturana euy. Eh sugan nguan raat, lamun raat dibiturkeun deui lur. Lamun teraat mah nya gogak meureun sakitu heula lur. Cuaca tidak memungkinkan ya. Oh, lur.